Hai sadayana, kumaha damang? Dinten ieu simkuring bade ngedugikeun cerita biografi Yura Yunita, panyanyi asli Sunda anu kasohor. Simkuring di grup 7 ngandung Farhan, Marta jeung Reisya ngambilkeun cerita ieu. Enjoy! Sajauh ning panginditan satebihing leleng kahar heb di mana diri miara mulang tetep kasalira. Yunita Rahman atau disebut Yura Yunita dilahirkan 8 Juni 1881 di saprak budak leutik. Anjeunna ngagaduhan hobi main piano sareng nyanyi. Anjeunna mimiti nyerat lagu nalika anjeunna di SMP dina yuswa 15 tahun. Yura sakola di SMAN 8 Bandung. Yura Yunita ngiringan seueur kagiatan ekstrakurikuler pikeun milari minat sareng bakatna. Anjeunna ilu biung dina rupa-rupa kagiatan ekstrakurikuler mimitian tingojay nepi ka Paskibra. Tahun 2008 Yura Yunita ngalanjutkan pendidikanna di Fakultas Ilmu Komunikasi Universitas Padjadjaran Bandung. Tahun 2012 Yura Yunita milu ajang pencarian bakat idola musik Indonesia ke-7, tapi kasingkir dina babak penyisihan katilu sanggeus nyanyi lagu Berharap Tak Berpisah karya Reza Artamevia. Dina 2013 Yura deui ilu biung dina acara pencarian bakat. Anjeunna audisi ikut sarta The Voice Indonesia usum kahiji. Anjeunna nyanyikeun lagu Mercy Dufi lajeng milih Glenn Fredly salaku mentorna. Tapi Yura Yunita dieliminasikeun dina babak tarung The Battle. Berawal dari tatap indah senyummu memikat hatiku yang hampa lara. Saat kolaborasi, Yura Yunita ditawaran kontrak kolaborasi pikeun album Glenn Fredly. Teras tanggal 18 Maret 2014, Yura Yunita ngarilis album debutna anu judulna Yura. Album Yura diwangun ku 8 lagu, 8 diantarana ditulis ku Yura Yunita sorangan. Saat album diriliskeun secara digital dina sababaraha platform musik, Yura ngenalkeun 4 lagu album Yura dina wangun video musik. Anjeunna ngarilis video musik pikeun lagu kahiji, Balada Sirkus. Aku lebih takut jatuh tanpa dirimu. Musikku terus berbunyi, tubuhku terus atraksi walau. Tahun 2015, Yura menang nominasi dina Pangajen Indonesian Choice Award 2015 dina kategori Best Female Singer, Breakthrough Artist of the Year, jeung Song of the Year pikeun lagu Cinta dan Rahasia. Dina 2016, Yura ngarilis single kahiji dina album kadua judulna Intuisi. Lagu ieu ngajadikeun Yura meunang panganjeun panulis lagu terbaik dina Panganjeun Anugerah Musik Indonesia tahun 2017. Dina 2018 Yura ngadegkeun label mandiri Ayura sorangan. Ngaliwatan label ieu Yura ngarilis single nyaeta Harus Bahagia, Takkan Apa, Buka Hati, Malam Sepi, jeung album Merakit. Punya pacar harus lebih baik. Punya pacar harus lebih keren. Tapi keren gak cukup. Yang paling penting kita harus bahagia. Tahun 2018, anjeunna ngarilis deui album Rakit versi album deluxe. Daftar laguna sami sareng album Rakit sareng nambihan 3 lagu dina susunan panganyarna. Nyaeta Get Along With You versi studio, Get Along With You versi piano, jeung Cinta dan Rahasia versi orkestra. Dina pertengahan 2020, di tengah pandemi, Yura muka era baru ku ngaluncurkeun lagu Dance Upbeat kolaborasi sareng DJ Dipa Barus anu judulna Holala. Pertengahan tahun 2021,
Yura boga kesempatan gawe bareng jeung Ahmad Dhani jeung Dewa 19. Pikeun mawa deui lagu-lagu kangen jeung Risalah Hati, kalayan sorana jeung arasemena nu rapih. Semua kata rindumu semakin membuatku tak berdaya menahan rasa ingin jumpa. Percayalah Dina awal 2022, Yura ngarilis deui single panganyarna tina album katiluna anu judulna sarua jeung judul albumna Tutur Batin. Kusabab pandemik parantos mimiti suda, Yura fokus pikeun muncul dina konser sareng festival anu muncul. Dina pertengahan tahun 2022, Yura ngarilis single Sejena nyaeta lagu Dunia Tipu-Tipu. Yura oge junun menang loba nominasi dina AMI Awards 2022. Yura Yunita ngayakeun konser solo pikeun kahiji kalina di Surabaya, Jumaah 8 Juni 2023. Konserna nu judulna Tutur Batin dilaksanakan di Jatim Expo Surabaya. Yura langsung dipakpak ku hadirin anu rame nalika mimiti asup ka wewengkon panggung Tabu 1830 WIB. Anjeunna ngagem kabaya biru modern kalayan aksen jangjang dina dada sareng handapna batik. Yura Yunita mangrupa panyanyi Sunda anu geus pohara berbakat. Anjeunna geus narima sagala rupa penghargaan serta album panganyarna sok hit serta rame nu beuli oge. Salian tinembangkeun lagu-lagu silih asa, Yura sok ngalagukeun lagu-lagu anu bisa ngaronjatkeun motivasi para nonoman zaman kiwari. Harepna Yura Yunita mojak Sunda bisa terus sukses jeung mekadeng. Sahabatku, dilema hatiku, andai ku bisa berkata sejujurnya, jangan kau pilih dia, pilihlah aku yang mampu mencintamu lebih dari dia. Bukan ku ingin merebutmu dari sahabatku, namun kau tahu cinta tak bisa kau salahkan.